aya 5 golongan jelema anu kasawargana teu dipariksa heula. Tingalina duratin nasiin kita berhenti budak PAUD teu ngaji kolot sileuwih teuing nya nu budak PAUD na duratin nasiin aya itu insyaallah da moal arapal. Jelema nu kasawarga teu dipariksa heula kahiji jelema beunghar. Jelema beunghar ku malaikat teh ditanya naon sababna era ku nu beunghar mah beda RT oge rek nagih pajak ka nu beunghar mah nepi kana pager teu waniun punten beda jeung kanu miskin walah kanu miskin mah 7 kali sapoe teh nanyakeun pajak bari jeung teu panggih di sawah itu dari teh magrib patepung jawabannya kumaha hapunten dacan gaduh jelema sangsara mah kitu nyapekeun ka RT ge naon sababna malaikat teu wani nanya kanu tos munggah haji sabab haji mah kopeahna bodas jadi malaikat oge kanu kopeah bodas mah teu waniun kanu hidung ruksak nu hidung mah nengang teu ngeuleunana itu matak barudak ayeuna palalinter sakola laluhur can munggah haji ge sok make kopeah bodas jangan eta jang nipu malaikat cek malaikat sia nek nipu aing nyaho enten munggah haji matak nu pangheulana diteungeulan teh anu make kopeah bodas can munggah haji teungeulan ke malaikat baru kanu hidung jadi nu hidung mah aya sesa nu kopeah bodas katilu jalma anu bubuk huluna jalma nu bubuk huluna kasawargana moal dipariksa naon sababna bingung nanyana malaikat jelma pejet jadi kasawarga ongko hayang ka neraka ongko hayang tanu loba manu eta jelma linglung nu kumaha di alam dunyana jelema nu hayang kasawarga ongko ka neraka ongko salat ongko gapleh ongko teh teh jelema teh yang kasawarga ongko ka neraka ongko teh man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum man ana laulakum kaifa ma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, inna arsalnaka syahida wa mubashshira wa nadhira al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man azuma ala saati maulidihi kuntu syafi'an fi yaumil qiyamah. Kersana ketua penyelenggara hormateun pribados, aparatur pemerintah sami hormateun pribados, langkung utami ka para alim ulama, para kiai, ustad ajengan sami hormateun pribados, sesepuh agama, sesepuh masyarakat, Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami nambah hadir, mudah-mudahan kenging kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Tipayun pribados sabada ngahaturkeun salam penghormatan
tekakantun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, rahmat sareng salam kagungan Allah mugia izin mantenna dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasihkeun ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah nu tos aya di Kangjeng Rasul kadorong ku awasan doa rahmat sareng salam ti urang mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Alhamdulillah ku barokah tina kesatuan sareng persatuan urang sadaya dina ieu dinten Allah nuju ngalungsurkeun hidayah taufik ka urang sadaya wirehna urang sadaya parantos radido manah tiasa nyuntang waktos tina waktosna didaramel sakedap diganggu heula urang sami-sami gugunuk bekal ngadamel ceng-celengan kanggo pibekeleun hirup urang dua lalakon deui anu bakal kasorang. Hiji lalakon urang anu bakal kasorang anu teu tiasa ditolak di mana urang tos ngaraoskeun bosen di alam dunya pusing wae aral wae itu geringan wae maka nu atos-atos ge ku alon teu diantep pasti dipaehan kitu nya madak ulah maksakeun maneh nu kira-kira geus bosen mah batur geus kadar itu ayeuna teh nyaeta di dieu na riweuh wae nya ayeuna teh ngalih ka ditu bilih bade ka ditu abdi ngawartosan tong hariwang syukur batur di ditu oge nya ti zaman Nabi Adam nepi ka tadi da aya nu ngeureuyeuh ka ditu nya ditoong teh ku abdi ayeuna teh nuju ditunggulan di ditu teh batak sok pilih mending di alam dunya sangsara jeung riweuh mending pindah ka ditu ditunggulan kop nu mana we teh mah pilihan ka urang lah nya urang teh sejak gugunuk bekal kanggo lalakon dua lalakon deui tu nya di alam barzah aya oge nu nyebat alam kubur aya oge anu nyebat alam barzah eta labdun mutaradifatun bi maknal wahid kata anu beda ucapanana tapi maksudna mah hiji-hiji keneh nya kanggo naon urang make gugunuk bekal sabab diantara makhluk Allah anu sakali dijieun ku Allah Ta'ala henteu aya tungtungna aya 3 golongan hiji buatan Allah sakali nyieun teu aya tungtungna para malaikat teu aya bejana malaikat paeh kadua kitu-kitu oge jurig henteu aya bejana jurig paeh katiluna jalma tu aya bejana jelema paeh teu aya ya ngan diantara malaikat jurig jeung jelema nu pangsarakah-sarakahna hirup jelema sarakah audzubillah naon margina dina dada jalmi teh kenca katuhu aya sifat nu 8 amarah lawamah sawiyah mulhamah rodiyah kamilah mutmainnah watakna eta sifat nu 8 jalma mah pusingan aralan tepayaan cegekan guruhan tebetahan goreng adat gede amok eta watak jelema munding ge nu gede teu kitu-kitu teuing ku sabab jalma tebetahan sakali deui malaikat jurig jeung jelema komo entok hayam meri nya ge sarakah tapi kamulyaan mah teu aya nu dugi ka jalmi pangmulya-mulyana buatan Allah ngan jalmi-jalmina malaikat ge di bawah jelema jabatan ti Allah hiji rasul 2 nabi 3 sahabat 4 tabiin 5 solihin 6 wali 7 ulama 8 malaikat jadi malaikat teh peringkat ke-8 di bawah ulama
salapan jelema sesa muslimin muslimat eta mah sesana itu nya matak jelema sesa mah hese diatur lagi puguh penyesaan nya diadanan ku ustad tapi ke setengah paeh nyebut hayya ala sholat nah dengan ayat tiluan teu aneh da puguh jelema sesa ku RT diajak bakti ke jalan urang teh pupurieun ngaspal comal ketanagaan atuh ngurus-ngurus sisina urang teh ulah caina usum hujan teh katarengah teuing itu bring tiluan datangna teh setengah 12 datang ke jalan teh lain digawe ngawadul weh tak gitu jelema sesa teh aneh jadi jelema sesa mah dihirupan seten lain ngarah bener gitu jelema sesa mah dihirupan seten ngadaguan runtuh langit weh baya paehna bareng jadi malaikat teh ribuheun teuing nyabuteug breg paeh kabeh gitu nya badak punten ka para alim ulama kiai ustad ajengan di dieu abdi teu kumawantun teu aya maksad ngalalangkunganan nya jeung abdi moal ngaos da teu tiasa nek ngadongeng we ieu mah ngan mudah-mudahan dongeng simkuring aya nu luyu jeung agama kitu sing janten ilmu nu manfaat barokah di akhirat ai diajar mah diajar abdi teh ngaji teh kitu ngan Allah marengkeunana kitu bae enten ngawitan abdi nyabak kitab Sapina teh tahun 63 mimiti terang kitab Sapina karya ulama di daerah Jawa Timur dikaryakeun Sapina di Batavia di Jakarta disebar luaskeun di Banten jadi Banten penyebar ulama Sapina di Betawi itu tadi mempelajari eta saur anu gaduhna ieu kitab teh kitab pang ujung-ujungna upami dicontohkeun kana tuangeun mah kitab Sapinah mah lir upami sangu tos aya dina piring tos dikuah tinggal ngahuapkeun jadi moal kudu make otak ceuk ulama tapi kanyataanna riweuh ngahuapkeun wae oge geus teu katanagaan kitu tahun 63 abdi ngawitan belajar pasantrenna Keresek Garut Banyar Limangan Cikalama Cileunyi Bandung Pusat Padalarang terakhir Pleret Sempur Purwakarta keluar pre diajar ngaliwet tahun 87 kirang langkung diajar ngaliwet panginten kana 20 genep 27 tahun itu tapi abdi ge apal pasantren sanes gudang ilmu ada pasantren sanes gudang ilmu tapi pasantren hanya tempat milarian ilmu nama di Allah sanajan 1 juta tahun lamun Allah teu ngalungsurkeun hidayah taufik pasantren terus 1 juta tahun moal apal tahlil ajan tapi lamun Allah ngalungsuran hidayah taufik itu pasantren ge bakal jadi ulama ceur kan para putra kiai ustad ajengan bapana sohor anakna aya nu mingpin gapleh hidayah taufik Allah teturun aya anu turunan Cina 70-80 turunan Cina terus tekadenge masantren pelecuk jadi mubalig bisa di ngomong jeung goreng adat deh nya aya pan Cina jadi mubalignya tak ieu teh nanakeun urang Islam hati-hati Allah minterkeun jelema moal nanyakeun turunan moal nanyakeun urang Islam anak kiai kajenting anak kafir lamun ceuk alo iman lamun ceuk alo pinter ngaji itu matak abdi oge cuma sekian likur tahun wajar lamun teu tiasa nanaon sanes teu nampikeun ka nya Allah nya itu ai barudak ayeuna mah cerdas 3 tahun weh dikobong ka dieu teh jadi mubalig ti ngomong naon teh jelema kitu jarago
Bapak Ibu hadirin wal hadirat, punten-punten ieu mah bade naroskeun we nya. Ieu nu hadir sadayana agama Islam. Nyaan teh. Sanesna naon naroskeun saten Ibu? Dumeh nu bakal diuraykeun ku abdi aturanana aturan Islam. Itu. Jadi upami nyarioskeun aturan Islam di Islam mah kan jadi dulur. Ya. Itu ngan bilih anu hadir di dieu aya nu agama sanes Islam teu naon moal deuk ngewa sabab ilmu na oge ilmu kagungan Allah batak di mana nyarioskeun ilmu Allah ulah tebih tina sifat Allah di mana milarian ilmu Allah ulah tebih tina sifat Allah nganggo na oge kana ilmu Allah mah ulah tebih tinu gaduhna nyaeta sifat Allah. Naon Allah teh Ar-Rahman welas asih nyaahan deudehan istilah bahasa aki-aki Allah mah nyaahna ka jelema teh tarana ngeuy ti bongkokna nu eling nyaah nu teu eling nyaah sugan ieu mah ustad ieu ilmuna luhur ibadahna hade getol ongko sugan beres awe salam aya nu mere duit eueuh ciri nyaahna Allah. Aya jelema tara salat seumur-umur imana 2 tingkat eta ge kanya Allah jeung beda lamun jelema berilmu ariman takwa ka Allah taala umurna ge tara lila nu iman takwa teh nya beda jeung nu kafir paranjang umurna eta teh Ar-Rahman kanya Allah itu ulah digalo-galo jeung akal da akal mah lain ilmu. Ciri mulyana jelema boga budidaya akal jeung pemikiran lain pedoman hirup cuma ciri na jelema pedoman hirup mah ilmu batak lamun ceuk akal alus tanyakeun kana ilmu alus ceuk akal teh cocok teh jeung ilmu alus lamun teu cocok ulah dipake salah kitu. Naon sabna jelema berilmu iman takwa getol ibadah kok umurna ponok eta teh kanya Allah. Naon nyaahna Allah? Karunya jelema iman takwa diantep wae di alam dunya sangsara. Mending pinahkeun wae kitu kana rahmat Allah ka sawarga. Itu teh nya patak tong aneh. Lamun kiai ustad ajengan teh 50 teh keuyungkeung paeh we. Eta teh kanya Allah. Itu beda jeung jelema daroraka panjang umurna 100 tahun 200 tahun eta ge kanya Allah naon kanya Allah nya supaya dibeuleummna we heubeul ulah sagedeung teuing nya doraka tibang lolan ka neraka itu kitu mah 100 tahun pan 2 juta tahun di nerakana jadi wareg deui teh teh lah itu ka nerakakeun heula tangke geus tutung ka karek dikasawargakeun matak disawargana ge jelema ge remeng-remeng cek urang sawargana jeung jelema teh kieu menang meuleum setong aneh gitu jadi jelema menang meuleum mah hideung teu bodas teu eta ciri jelema menang meuleum teh nanaonan urang memperingati Maulid Nabi bade lalajo kana lalakon jelema bener cek Allah itu sabab Allah Ta'ala tikawit ngadamel jalmi numpang payuna dugi kadanget ieu can pernah Allah nyieun jelema bener 2 hiji we eta cobi urang akurkeun pendapat saur para ulama para kiai ustad ajengan di dieu nu kakuping ku ibu bapak ari Allah Ta'ala pang payuna ngadamel jalmi saha jelema nu pangheulana dijieun ku Allah Ta'ala saha Nabi alhamdulillah sugan teh anger balet teh anger tiba heula eueuh peningkatan itu mah sakola ngah saud we sakolana teh kira jadi profesorna teu ngaji berarti teh pan aya pidawa Allah nu teu dilebetkeun kana Al-Qur'an disebut hadis qudsi itu saur Allah laulaka lama khalaqtul aflaq illa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kami moal nyieun bumi langit sawarga neraka sanajan Adam Allah moal ngadamel upama Allah teu ngadamel Nabi Muhammad jadi pangpayuna teh eta Nabi Muhammad eta lain Nabi Adam Nabi Adam beh dieu
pa urang anak incuna karek sagalede kieu dalem seubur burung galede moal kieu teuing gitu ieu laletik teh jelema anyar nya ade bae ditu Nabi Adam bae dia anyar rese nya nage Nabi Adam kaos jieun urang kitu rese ta eta kanggo naon memperingati Maulid Nabi hayang nyaho jelema bener sok aya ka dituna jalma nu ngaji tapi teu dikaji jadi ilmu Allah malamun ngaji teu dikaji moal ka tepi ka otak urang memperingati Maulid Nabi maca sholawat puasa sunat sedekah jariah hoyong kenging syafaat Rasul teu ngaji teh teh lamun urang ngajerit ka Allah hayang menang syafaat Rasul moal dibere moal masih aduh-aduhan ge amun jalma hayang dibere syafaat Rasul moal dibere naon sababna Rasul teu boga syafaat itu syafaat teh nu Allah disimpen di Kangjeng Nabi jadi Kangjeng Nabi cuma nyepeng syafaat itu mau diawur-awur ku Nabi tatmimul quyud wa surut bitamsil urang contohkeun supaya lebih jelas kuno palinter nu bodoh teu dibawa misalna parurah ka Pak RT cek parurah teh ieu kami mah hape duit sakarung parurah nitipkeun artos ka Pak RT sakarung cobi waler eta artos Pak RT artos Pak RT sanes nu parurah urang selaku rakyat kenging teu nyuhunkeun artos ka Pak RT menang ngantong ngarep-ngarep dibere da RT ge nu parurah bisa teu dibagikan ku RT moal menang dan nu parurah gasab ngaranna kumatu urang ngaduana muga-muga urang sadaya sing janten jalmi anu ditunjuk ku parurah supaya dibere duit ku RT lamun cek parurah bere duit tu si A baru RT mere hakiki syafaat kagungan Allah disimpan di Kangjeng Nabi itu maka lamun urang nyuhunkeun syafaat Rasul moal dibere tapi kadempak oge salah bahasana maka lamun ngadua sanes eta muga-muga urang sadaya sing janten jalmi anu ditunjuk ku Allah supaya disapaatan ku Kangjeng Nabi kitu islahna mencek Allah Muhammad syafaatan tu lebe kakarek Kangjeng Rasul nyafaatan lebe itu jadi lagi di Kangjeng Nabi ngenteh syafaat di mana boro-boro ka urang wawuh henteu panggih henteu itu baraya lain Kangjeng Nabi gaduh putra 7 nu aya dugi ka gaduh putu hiji-hijina istri Siti Fatimah istri Sayyidina Ali karamallahu taala wajah nuju anom tapi ka ditunjuk ku Nabi saur Kangjeng Nabi Fatimah tong boga rasa anjeun dumeh boga bapa jadi nabi jadi rasul di akhirat teu boga amal kami moal bisa nyafaatan rasul ka putra itu komo ka urang atuh wawon-wawon acan eta ade jadi agama Islam turun ke alam dunia ti Allah Ta'ala na program sanes instruksi nawaran itu mun aya jelema nyebutkeun salat teh wajib cenah cek Allah wadul dongeng eta nya da Allah Ta'ala mah lamun ngawajibkeun kana ibadah moal aya jelema nu teu nurut mampuheun Allah ge ngimankeun jelema itu nya naon atuh Allah manawaran bisi arek nu teu we moal naon matak cek Allah kitu Al-Qur'an nu 30 juz di jerona ngan dua-duana hiji Al-Quran nuduhkeun kana jalan bener kaituna ka sawarga dua jalan salah kaituna ka neraka cek Allah inna dina itu in kalimatna sok parilih neka mana we neka sawarga neka neraka eta mah akurang keun bae cek ustad ulah-ulahan ge ai hayang mah keureujeun we kayaknya ieu hakiki nya matak cek Allah ditawarkeun jalma-jalma jaga neka sawarga neka neraka jadi 3 golongan jalma teh sagolongan jalma aya nu hayang ka sawarga
Gusti abdi mah hayang ka sawarga mata ku aing dipangnyieunkeun ge sawarga bisi marane hayang namun ka ditu teu kudu mamanyut kusen geus anggeus sawargana ge kitu almat teh ceuk ca urang deui Agus teh pan geus bareta di sawarga mah abdi mane ka neraka we oh syukur berarti aing ye neraka teh moal mubadir aya nek ngaresian mah heuk bae ceuk alona aya jelema linglung jelema linglung mah kala nanyakeun ka Allah Gusti nya anjeunna Gusti boga sawarga jeung neraka ai sia kaos KRT we ka aing kitu aing ngebohong bener aing boga sawarga jeung neraka kumaha ceuk jelema nu katilu moal kenah penasaran hirup abdi mah lamun teh hayang ajaran duanana jadi ka sawarga ongko hayang ka neraka ongko hayang tanu loba manu eta jelema linglung nu kumaha di alam dunyana jelema nu hayang ka sawarga ongko ka neraka ongko salat ongko gapleh ongko teh jelema teh hayang ka sawarga ongko ka neraka ongko teh rumah tangga ongko pasea ongko itu nya ngaji ongko ciri-ciwit ongko teh hayang ka sawarga ka neraka riweuh mata pangmusing-musingkeun ana malaikat iwat ka jelema nu teu lumuh pangadengan jelema nu panceg mah lempeng malaikat oge ngusapan misalna ibu-ibu Gusti abdi mah hayang ka neraka diusap ku malaikat ge itu nyaan maneh mah nyaah ka aing kitu nu hayang ka neraka naon sabna henteu loba tuliskeun jelema nu hayang ka neraka mah dieu salah nepi ka paeh teh di buku jelema nu hayang ka sawarga kitu bener tapi lamun jelema nu hayang ka sawarga ongko ka neraka ongko papulit malaikat nek salat tuliskeun dina buku bener kakareke nek tamat geus migawe kana gapleh genti ku malaikat atid kareke sarondo salat deui genti deui kana buku warja cik malaikat nyapekeun pisan ka aing kitu nya sanes eureui tak kitu jalma teh nya anu lempeng mah duana lagi aman nu ka sawarga teu ditanya-tanya acan ku malaikat naon sabna naon tanyakeunana jelema geus lempeng atuh ceuk malaikat anjeun geus mah aing teu puguh nanyakeun naon nya itu teh kadinya mah kababahkan jalan kitu nah yang ka sawarga nya aya 5 golongan jelema anu ka sawargana teu dipariksa heula tingalina duratina sieun kita berhenti budak PAUD teu ngaji kolot sileuwih teuing nya nu budak PAUD na duratina sieun aya itu insyaallah da moal arapal jelema nu ka sawarga teu dipariksa heula kahiji jelema beunghar ku malaikat teh ditanya naon sababna era ku nu beunghar mah beda RT oge rek nagih pajeg ka nu beunghar mah nepi kana pager teu waniun punten kitu beda jeung kanu miskin walah kanu miskin mah 7 kali sapoe teh nanyakeun pajeg bari jeung teu panggih dari sawah itu dari teh magrib patepung jawabannya kumaha hapunten dacan gaduh jelema sangsara mah kitu nyapekeun ka RT ge menang 7 kali matak jagana ge jalma miskin mah ka sawargana ge lamat batur-batur kadar itu teh ieu mah ngagulung we di terminal ngadagoan angkot gratis nah gitu mata kudu baleunghar ya mudah-mudahan ku barokah berjamaah ieu ibu-ibu bapak-bapak sing baleunghar hoyong beunghar Bu ya nyaan ieu mah saran ti abdi upami hoyong beunghar usaha nu ayeuna piceun hese nek beungharna teh usaha nu ayeuna komo macul hese cobi ti kawit dinten enjing usahana ical galeuh kapal gitu nah payu 10 we sapoe batina geus ti kairong itu hayang beunghar nganalkeun ngored dong tulus keciprit dagang cilok 15 riki dia akan incu ke tinggal rodana moal beunghar teh salah usaha cobi teh anjing
Mareter kapal. Yang bengar kelah melak sampu. Wah, setahun kelaparan manten. Mata kata si mah bade diangomangan teh karep sawah kebon jual teh isuk. Moal bener teh jual. Ibu-ibu di Pangaramet Watanur mah jeung di Batan Beunghar mah kalah kahawuk. Gitu. Nya jelema kulit tanur ngaramet boga anak di kuliah 2. Wah tumpur jeung gimana ge mah bener. Tapi lamun dagang kapal payu genep mah nu kuliah 12 ge moal saep saparafatna. Tak kitu. Ieu mah Beunghar hayang kalah ngoret moal tulus makana. Sok nya teh anjing icalan we kebon mah bener kitu ya digarap ti aki aing kana ke kieu sih. Kayak gitu. Jagana bakal ka sawarga. Malaikat ge mere di sisi kanu Beunghar mah. Nya gitu upami hoyong ka sawarga. Hiji jalma Beunghar kaduana anu teu dipariksa heula teh Pak Haji Ibu Haji amin. Jalmi anu tos angkat jarah munga haji maka jagana moal dipariksa heula. Nu munga haji mah itu naon marigina anu munga haji saur Nabi la yujarul haji ila bil jannah teh ade ganjaran munga haji mah iwati sawarga. Itu naon sabna malaikat teu wani nanya kanu tos munga haji sabab haji mah kopeahna bodas. Jadi malaikat oke kanu kopeah bodas mah teu waniun. Kanu hidung ruksak nu hidung mah nengang teu ngeuleunana. Itu matak barudak ayeuna palalinter sakola laluhur. Can munga haji ge sok make kopeah bodas. Jangan eta jang nipu malaikat. Hendak make kopeah bodas ge ceuk malaikat sia nek nipu aing nyaho enten munga haji. Matak nu pangheulana diteungeulan teh anu make kopeah bodas can munga haji. Teungeulan ke malaikat baru kanu hidung. Gitu. Jadi nu hidung mah aya sesa nu kopeah bodas. Selamat. Katilu jalma anu bubuk huluna. Jalma anu bubuk huluna ka sawargana moal dipariksa. Naon sababna? Bingung nanyana malaikat. Jelma pejet. Nah, yakin tinggalina dulu aya. Kira-kira mau meureun aki-aki bade angkat Jumatan duka poho duka teu neuleueun di paeunan masjid teh nuju ngahotmik pakojot meureun sampingnya blug we ka hareupeun setum leye pejet. Jelema ka sawargana moal ditanya heula sok teu beunang diajak ngawadul huluna bubuk. Gitu. Nya kaopat ulama malaikat ka ulama teu antuneun. Naon sababna? Jabatan di bawah ulama. Gitu. Ieu teh lemur naon Pak? Awi larangan. Oh, komo geus larangan-larangan gitu. Berarti itu lemur awewe namanya. Wah jaluan. Gitu. Cek Allah ke malaikat Ajroil. Ajroil turun jangan ke alam dunia ke mana Gusti ka lemur awi larangan. Nah naonan Gusti abdi kadinya cabut umur ustad. Itu nya tong dirupan watir. Nah Gusti maka dicabut aingnya ka ustad. Gorowok ada nu nyamperkeun eueuh nu mayar eueuh. Cekek we. Kitu teh. Turun malaikat Ajroil segitu galakna. Bu bade ka bumi ulama mah 1 kilometer deui malaikat Ajroil tos teu wantuneun ngadeg ngoranang. Kitu ka ulama. Di payeunan lawang teh depa malaikat. Cek malaikat Ajroil assalamualaikum. Assalamualaikum ya ulama. Lain ge ulama lamun teu apaleun di luar aya malaikat Ajroil. Eureun jadi kiai nah lamun teu apal di pipir aya malaikat Ajroil. Wawuhun. Cek ulama waalaikumsalam cenah kat.
itu dawawuh kita jeung nu wawuh pan sok itu jadi ngaco udah urang geus akrab jeung Pak RT tara nyebut Pak RT di mana teh wawuh jeung ustad di mana tad kitu jadi geus jadi kebiasaan teh eling itu madak dina muludan ieu ge urang nyandak judul nu teh eling gah itu cek ulama asup cenekat ka dieu da maneh mah beda jeung jelema lamun ka imah teu kudu mukakeun panto eureun jadi malaikat ciling lamun kira-kira ka imah dewek kudu mukakeun panto ngahaja ku aing tadi parangekeun hanapeun pantona cek sok aya panto nu molongo geuning bayinya kade buseng emut panto hareup mah ulah aya anu melenge halangan kunaon ulama naon sabna ajroil sok jalan eta amun ajroil abus ka imah eta beunang we urang dinya itu masak sup ka bumina ulama ngukur malaikat ajroil teu wantuneun da atasan cek ulama aya naon jeung sering tara-tara ti sasari sia make sumbang-sumbang ka imah dewek saur malaikat entong nanya kitu cenah da lain RT itu piraku jangaran ulama teu wawuh ka dewek ai baju kieu cenah parenti naon oh selainnya makhluk Allah anu pang sulit-sulitna nah cenah kami mah disebut sulit-sulit cenah naon sulitna ai nyabut getol malaktara cuma oh bener jainga malaikat aja mah kana cacabut mah getol itu nek awewe nek lelaki itu nek ustad nek ajengan nek bangsat adak jeung jelema eta baud itu oh sampeyan aya naon kami ditugas ku Allah kumaha cek Allah watir cenah ka ustad hirup nu ngangap eueuh nu mayar eueuh macak cek Allah cekek we itu nasib podo cenah kana pidawa Allah cek Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jadi adieu jeung ulama mah ngawadul itu ieu kami dilahirkeun ka alam dunya teh tugas Allah teh ibadah nah ieu kami keur ibadah sari dicabut wae atuh teu bisa dilawan ku malaikat ku ulama kami resep kena ibadah wayahna entong balik tapi kapulang ku atah ajroil balik deui ka ditu datang ka ditu disentak ku Allah mana cenah bubunanganana dititah ku kami teh nu mawi sa Gusti jelema itu mah kalah ngalawan bejakeun cek kami gitu nya eta cenah disebatkeun saur dipiwarang ku Gusti teh pan kami ge cenah ibadah teh lain titah RT itu titah Allah itu mata kami teh dibere jabatan naon teu dibere bubunangan barang cokot cek Allah teu bisa wayahna turun deui ka awi larangan itu cokot ta Ustad watir itu turun deui ka alam dunya ari nek ka imah ulama era kakareke kamari itu aya henteu dari tugasna ge kadinya nya malaikat ajroil teh tama nganggur cokolot mata magado ngagurayot daerah kabumi ulama karek kamari maka kope ajroil teh kata tangga ulama itu benang tetangga ulama 16 matak cek ilmu kade ka ibu-ibu ulah caket teuing bumi jeung ustad bisi meleset ti ustad kop ka urang kitu teh nya mun bisa ustad mah pisahkeun we dibabakan sina sorangan leuheung ge papada dicabut bola oge paling kemeureunnan ka entog kamari deukeut-deukeut mah power nu atas-atas ge beunang gitu sumping deui malaikat jeung malaikat ulama atuh kami teh ulah ti ditu ditegor ti dieu disungkur naonnya heuh cek Allah nya wayahna cek ulama ke heula kami nek mikir naon panca indera kami nesok ngaganggu kana ibadah demut-demut ku ulama ieu cenah ieu panon nesok ngaganggu teh loba duduluan sawah kahalodoan kebon garing pengajikan ngan tabay duit ngatak cek ulama ieu cenah panon kami cabut
dicabut yuswana teh socana we Bu. Ulama manungtut teu wani nyabut sekaligus. Datang ka itu setor ke Allah. Cek Allah mana sia bubunanganana ieu cenah mah kenging socana wungkul. Na sia teh aing nama jejeg. Make bunang sawareh teu bisa turun deui. Gitu. Turun deui ka alam dunya geus 2 minggu. Cek malaikat Gusti henteu ditarima cenah ieu menang 2 panon mah. Dati Allah lagi jejeg. Oh aing nungtut we tuh bete capek teuing. Terus naon nu kadua? Ieu ceuli cenah sok ngaganggu ibadah teh lah. Jeung bebenyit gandeng ai keur salat teh. Itu jeung tongeret ongko cabut ceulina bae teu loba dedengean. Cabut cepilna. Itu. Ibu gaduh socan teh Bu? Nyaan. Sabariji Bu socan teh? 2. Mujehna kerjana mah bodong. Bu, soca mah hiji di mana-mana oge. 2 soten kalecina. Sabab lamun soca aya 2 bakal beda duduluan. Lamun caroge ibu sumping, cek nu katuhu ieu saraki aing, cek nu kenca mah RT. Riweuh lamun panon aya 2. Gitu. Hakiki ya. Mikir saya tinggal tuh. Itu. Lamun soca aya 2 mah kacau weh. Ningali duit ge ceuk ieu cenah 1000 ceuk ieu mah 50.000. Coba rek kumaha? Kacau. Sing emu teh kana ilmu tauhid. Jadi soca teh sabariji? Nah, cek Allah sia dibere 2 di aku hiji. Laan ku aing hiji deui. Sina mikir hayang nyaho. Lamun soca ibu tinggal hiji moal disimpen di dieu, sabelah dieu moal katingalieun, pasti ditunana dina tarang. Jadi banyak katingali ka itu ka dieu. Leuheung lamun sok salat sujud teh panggeulana ngebletuk teh panonna. Ibu kagungan cepil. Bu kagungan cepil teh. Kagungannya pamasihan Allah Ta'ala bageurna teh kitu. Lamun urang cepil cenah ngadadak meuli, waduh kacau. Sabaraha cepil? Ah, moal hayang ngajawab jang. Pambulung salah diwae. Cepil teh hiji, cepil teh eta teh. Amun cek urang Jepang mah 2 seten ieu mah cek urang Jepang teuing di urang mah. Nu 2 mah gegeberna. Gitu cek urang Jepang. Nya. Lamun cepil aya 2000 bakal beda dedengean. Cek Ustad haya ala sholah, cek nu kenca ah mau bulung aya nu rek mere duit ya ya. Geus mah benereun. Nya kitu. Akitu. Ada. Ieu urang jalmi teh nya. Jadi uhi deui. Tah jalmi nu kasawarga teh eta. Ulama oge kitu dicabut nyawana teh nungtut. Nu terakhir lidahna cek malaikat atuh kagok-kagok cenah ulama hiji deui mah angke aing resep keneh dikir. Kalau kaya cenah aing dihayoho diteguran ku Allah Taala hakeun baca lumayan segitu aya-aya nu nyarekan celing. Itu. Keukeun ulama keukeun nahan malaikat geus era ku Allah Taala. Akhirna lidahna mah dicabutna bari dijamret da teu dibere wae terakhir. Tak kitu ka ulama matak tong aneh lamun aya kiai ustad ajengan teu damangna teh Bu aya 3 tahun 4 tahun panu bodoh salah anggapan nanya jelema luhur ilmu ibadah getol paehna lila saden malaikat sapamerean nya ai urang mah dilila-lila jang naon di mana panggihna aya aturan ibu-ibu nuju ngaramet cek malaikat kabeneran jai keur nongeng ku aing cabut itu tukang jungkal langsung nyuk-nyuknya. Katak ieu mah ngawartosan ka ibu-ibu kade upami nuju ngored tanur ngaramet ulah tungkul teuing bising aya eta luak dieu ke gitu. Ngai kade mong jauhkan mah bisa lumpat heula teh. Ieu mah ulah cep jungkal wah parah. Nya. Nya akitu. Madak ulama teh diparios heula. Anu terakhir kalimat
murang kalih anu pupus teh acan dewasa. Cek Allah ka barudak anu pupus teh acan dewasa, ya walad udkhul fi maqami rahmati fawal jannah. Hei barudak hayo gerak arabus ka sawarga kami. Budak teh aya dua, aya nu dipiwarang ku Allah ka sawarga sebelum langsung ka sawarga geus teu ngareret bujur-bujur acan. Anu sagolongan deui mah ngahunted teu maju teu mundur. Matak cek Allah ka barudak nasihat titah ka sawarga aing kal cicing wae. Mung ngajawab eta budak, Gusti abdi sanes alim ka sawarga, mung syariatna abdi lahir ka alam dunya sanes bijil tina bulah batu, aya indung nu ngandung, aya bapa nu ngayuga. Pati-pati abdi ka sawarga Gusti ge abdi mah hoyong nyanak ibu Rama ta eta barangkali nu kumaha ta budak teh eta murang kali teh anu diangken ku ibuna jeung ku ramana. Ibu gaduh putra gaduh diangken teh diangken ku agama jeung logika mah beda. Kakara disahkeun ku agama, ibu ramana ngangken ka putra, tapi lamun aya kartu kakak, lamun teu aya kartu kakak berarti bohong aku anak. Itu ai kartu kakak ka Allah lain nu di desa. Kartu kakak ka Allah mah naon atuh akekah, di mana putra urang diekahan eta tandana ibu rama ngangken ka putra. Mun putra urang aya dina rahmat Allah moal ka sawarga lamun teu nungtun inung bapana eta ekah teh. Sabaraha kali cenah ari ekah unggal jam ekah. Amun jeung ustaz saumur sakali eureunkeun teh ustaz ngaji di mana? Itu ekah teh unggal jam. Sajam menjadi sapi, sajam menjadi sapi. Itu ekah mah. Gitu. Aina logika. Upami urang gaduh putra, aya we nu naros datangi ibu putra saha putra abdi. Lamat sajam aya di nanya ibu putra saha eta nek balem. Setiap jam aya nu naros pati putra urang. Itu. Jadi lamun ekangan sakali-kalina, sakali ngaku anakna ge. Ai kitu mah unggal jam, jadi unggal anu nanya presa eta bu putra abdi. Jam kedua presa eta bu putra abdi. Kitu di aku. Itu nya. Jadi ekah teh kedah unggal jam ku sapi hiji nu gede sapina. Insyaallah opat poe ge lamun teu tumpur jeung imah-imahna. Manis tato ilahi sabila ai kuat ai mampu. Abdi nya teu kuat unggal jam mah bade unggal dinten sok sakuatna. Unggal dinten teh kiat samingon sakali mangga. Sabulan sakali mangga. Anu saumur hirup sakali mah teh mah era. Nya tamah teu ungkul. Matak jagana ge budak teh rerengkogan ai teh dibawa cenah indung jeung bapa ngaku ka aing sakali. Itu ai dibawa cenah ngaku ge mendingan sakali-kalina. Itu mentek dibawa ku budak di tengah-tengah gubrageun geus mah jang aku ka ini sakali sia nepi ka tengah weh itu brageun ngojaya ka ituna ta eta murangkali teh hiji jalma beunghar, kadua nu mati syahid nya, katiluna Pak Haji Ibu Haji, kaopatna ulama, kalima murangkali anu pupus teh acan dewasa. Tah kasawarga teh hampang lamun usia jalmina di bawah baleg paling kolot 15 tahun itu kasawarga aman. Itu matak lamun dikaji kadinya urang teh ieu teh kalepasan hirup, kalepasan kudu nama 15 hos jadi aman di dituna. Ai geus kieu mah da kapalang geus mah ribet geus kieu mah nah kitu. Adak lamun jalma hayang ka sawarga aman moal anu nanya syaratna eta nu 5. Nu ka neraka oge aman. Henteu aya nu nanya ka neraka oge. Itu. Ibu bade ka neraka? Sakali deui ibu bade ka neraka? Entong janji alim wae bisi kaduhung engke. Itu. Da ibu alim ka neraka teh lainna naon? Tina akibat can apal. Buah lamun apal mah hayang, buah entong janji mung.
ieu mah ngabejaan aslina supaya ulah setengah hate. Bu anu disebut neraka teh hiji lega entong sieun heureun lega neraka entong hamam itu kaduana loba batur kan neraka entong sieun loba batur sakali abus teh 14 provinsi loba batur itu nya hiji lalega kaduana loba batur katiluna abus ka neraka moal dipariksa heula saidengna itu kaopatna haneuteun teu aya nu di neraka kabulusan macak sok pikir-pikir engke heula tong janji mung wae bisi kaduhung hiji lega tong jeneurin kadua asupna aman bebas kumaha urang katilu loba batur kaopat haneuteun sok pikir ditu lah janji embung we kumaha mun kaduhung batur we kadarinya kitu eta ge nu kadinya aman teh dipariksa heula moal nyarek da cekalo ge wal jannatu hakun wan naru hakun kami nyieun sawarga lain resep lain hayangan bisa aya jelema nu hayangan kadinya kami nyieun neraka lain ngewa lain geuleuh bisa aya jalma nu hayangan ka neraka hak eta mah ka mana we urang pikir-pikir itu hayang aman kadinya itu hayang ribet ka sawarga hayang ka sawarga mah ribet wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun bima jeung sakabeh perkara yaksibuna anu kantos dipidamel ku urang ayeuna di alam dunya ti luhur saujung rambut ti handap sajab dampal tukallimuna bakal ditaroskeun deui jelema nu hayang ka sawarga mah ditetek Bu itu pamegat dipanggil saurang-saurang nek teu hubul kumaha teh jelema salam dunya dipanggil saurang-saurang Pak sabaraha taun cenah umur teh sok aya tukang tipu abdi mah cenah 60 tahun teh teh tukang tipu ngaranna malah kabeh dienakeun sok aya nu naros ujang nyai naon cenah weton kelahiran ujang cenah naon lahirna neng lahir naon sok aya tukang tipu sok aku cek budak abdi mah cenah rebo teh teh tukang tipu ngaranna ngabage tukang tipu ai kitu waktu bijil geus inget rebo na sia bijil teh nyaho poena naon geus gede make nyaho rebo teh tukang tipu ngaranna jarang jelema jujur teh batak cik nabi man takabbaro ala takabburihi fa huwa sadaqatun lamun jalma tukang tipu deui baya karasaeun ladangna jang naon wedal abdi marebo itu berarti nipu teh jadi ingetin para rebo mah bijil tipu deui sing inget jang anu wedal rebo mah itu nya hiji moal boga awak lintuh sabab watekna sulit hatena itu nya jeung teu percayaan ka batur itu tetapi tara nurut eta wedal rebo mutik-mutik upami ibu gado caroge isuk-isuk ku caroge teh di pasian artos lohor teh sok nanyakeun aya keneh cenah Bu teh duit teh teh wedal rebo moal salah rebo teh watekna sulit panyakitna lambung udah rebo mah sok tirian udah rebo mah itu lambung penyakitna naon sababna rudet hatena da penyakit lambung mah asal-asalna tina rudet gitu adena we jeung abdi mah kemis wah jelema leukeun itu nu lahir kemis mah awas kokol teu ditakol tara disada ngabetem ya teh itu hadena cenah abdi mah wedalna jumaah cenah lahir teh wah jelema nya nangul itu nu wedal jumaah mah wah dulurna gitu saeutik ilmu kolot gitu jumaah teh naktuna genep repok jodoh nu pangalusna teh kudu biji 12 aya geus beunang genep nek ka mana baturna badak jumaah mah kudu jeung jumaah deui eta repok ngaranna kitu cokolot kumaha kaituna itu anu repok mah paehna bareng repok ngaranna ge jadi mun paeh teh saimah-imah gitu jadi tetangga teh teu bangga ngagali kuburanna saimaheun teh kitu repok itu
lamun repok cenah bakal beunghar dalil itu pabulat-pabulit jeung beunghar repok mah kadul mah sangsara terepok ge daekan mah beunghar ulah sok ngomong-ngomong duit ti dituna adeuna we cenah abdi mah Sabtu jelema leukeun beki bijil poe eta nanti itu anu udah Sabtu mah sa duit masih ngaduga-dugan ge moal boga duit gede salah bijil teh nya awewe hese diusahakeun lalaki hese usaha bijilna janji wae gitu teh nya abdi adeuna abdi mah minggu wah jelema kurang hideng nu modal minggu mah nya mega mung kaluhuran ku batur teu goblok bias ge nyaritakeun teh loba we teh minggu teh gede bohong gitu nya dihitung-hitung teh wah nu wajas kabeh sakira rasakeun geus moal dibeja-beja saure dia mah be aku naktu gitu nya salasa goreng adat tutungar itu tingali we cai caah pengkolan naon dihabak ketika ngebrusutna asal sama ada gudug itu mun aya kejo dihantem ya mesti kana aya kana hantem tak lamun jelema geus kana kejo hantem wae salasa geus masalah gitu ya matak lamun urang jadi jelema jujur aya ditanya ku aki-aki neng naon wedal ki da abdi mah terus terang weh lahir teh teu inget poena naon matak abdi mah lahirna duka coba ki pangitungkeun abdi wedalna duka soak tukang ngitung kabege jelema jujur mah teu bisa ngitung da mung jelema jujur mah nararipu we nya ti kusruk ageuna can aya jelema nu ditanya neng aden naon wedal anu nararipu wae teu aya duka da abdi mah teu inget eueuh kabeh ngaraku kayak gitu tukang tipu jelema tukang tipu mali kasawargakeun nya ka neraka we ka itu jelema gede bohong madang ka dia mah kitu kade nah ieu pawargi sadaya alhamdulillah tadi kasepuhan yang ngemkeun ya acara teh cenah urang teh jeung ngagungkeun kana perjuangan sepuh kapungkur kemerdekaan 17 Agustus nya itu sing emut sejarah teh aya nu dicatet aya oge anu teu kacatet sabab lamun sejarah ditulis kabeh bukuna moal main satruk malah masuk di layuatan kabeh warga Indonesia kadang-kadang boga anggapan Belanda ka urang teh ngajajah bohong itu awal-awalna Belanda ka urang teh ngupingeun di dunia ieu teu aya tanah nu pangsubur-suburna iwati tanah Indonesia ngaranna ge encan Indonesia masih kerajaan-kerajaan ulin urang Belanda ka urang kuruyup karayap nepi ka naik ka gunung hayang nyaho puncakna gunung di tengah-tengah gunung mogok tapi keukeuh hayang nepi ka puncak gunung jadi iteuk kabeneran pas nu dianggo iteuk teh tangkal sampu nepi ka puncak gunung teh dituna we da geus teu butuheun balik we 4 bulan kalimana ulin deui ka puncak gunung iteuk teh dirabut teh jadi aya beutian aya rejekian matak cik Belanda tanah Indonesia mah ku subur-suburna tongkat ge jadi tanaman eta urang Belanda bae kusab kabitaeun tanah urang alus urang Indonesia harita teu acan seueur sakola teu acan seueur masantren jadi bodoh al jahil tadulu alasako akibat bodoh bakal babari cilaka kabitaeun urang Belanda keur maboga ilmu modal boga dikontrak lah Indonesia dibikeun panepi ka ayeuna ge meunang urang usaha ka Belanda sok ka Amerika sok aturanana 25 tahun sekali namun geus 25 tahun teh dikontrak di wayahna balik cokot deui kuno bogana ka Belanda ge ka urang kitu nanam modal ngadon usahana tani teu pira usahana Belanda ka urang teh ngan batur mah gede modal itu nya jeung aya ilmuna ongko der melak kebon jati nya melak tangkal jati 2 provinsi sekali melak teh
nya sekali panen gak 2 provinsi mah 10 mobil maka beli itu dari orang nurutan Melak Jati 2 tangkal be aku ucing itu kurang modal nya dari Melak Karet 3 provinsi Melak Tiwu 4 provinsi sekali panen teh untung itu dari Melak Kebon teh tinggal di Subang di Cianjur ujung sisi laut enteh ku belana kebahkeun belanana cokot ke urang enteh na kebon enteh na alhamdulillah ayeuna teh rintik aja pahit enteh na ge gitu da keur ku batur mah daun teh segala didampaleungeun seungit jauh kana ge itu kana si batur diusir digarap ku urang jeung armung digawean ada buah rintik enteh na ge nya kebon tiwu ayeuna tinggal di Subang Pagaden ka ditu da teh ayeuna sagede inung suku segede curug kayaknya teh diurus gua da ku batur mah segede bitis ucing bitis urang batur digarawean negara mungun teh kitu teh balana lami urang Indonesia berpikir geuning tanah urang teh digarap mah ngasilkeun geus angge mentong dikontrakkeun deui barulah aya papaseaan urang hayang ngagarap tanah urang batur kagok nana modal jeung karasa hasilna Rajana Helmina boga anak dijieun raja di Indonesia ngaranna Yulyana Parawan itu tibu budak nepi ka kawin Yulyana aya di Indonesia pas dikawinkeun jadi lain Parawan deui cirina duit sen bolong tah eta teh kawin Yulyana itu henteu ditarulis teh loba teuing bukuna itu baheula kakara urang ngalawan lain ngalawan masaan urang menek nyokot hak urang itu ulah dikontrakkeun deui kakara aya papasean nyandu bodoh ngalawan nu pinter atuh bari jeung boga alat urang mah teu boga bedog-bedog acan ngalawan Belanda anu senjatana bom meujeuna we nyerang Belanda teh sakarumpa dampit we di jalan aya kebon batur make pager laredkeun nya atuh bom dilawan ku pager bubuk nu mawana buyat-bayet itu tekuat neka hiji ngadagoan budak karek bijil geus darewasa deui cok budak kolot urang ge bareta ku pager mah eleh urang ayeuna mah geus antong dipagerkeun awi teh itu urang buluntungan we seukeut tungtungna disebut baburuncing itu da baburuncing teh ayeuna 1 kilometer paling ge 3 meter bedil 15 kilo kajauhan badak orang Indonesia memanggul awi tadi keker ku bedil itu liang awi teh plos liang awi na beak bukuna pan kana tarang nu mawana tumpur di wae itu ngagabung we Hindu Buddha Katolik Kristen ya ngahiji para alim ulama tapi ka ulama ge milu berjuang disebut ulama Hizbullah baru ka bedog ulama Hizbullah itu jago bedog eta mah lalawara nyieun ge eueuh panaina ulama nyieun bedog digencet teh kelek dibatek jadi bedog pencet tengahna jadi jegong tulisannya ku doa jadinya kanggo naon teh kanggo ngajagi cilaka matak dibedil oge taraturak itu keuna mah nyaikeun namanya wassalam kitu baheula. Jadi kesimpulan merdeka negara Indonesia lain menang Ustad bungkul Hindu Buddha Katolik Kristen teh bersatu hayang merdeka negara Indonesia mata kudu apa kana si sejarah mata kaina geus merdeka entong hayang dikuasai ku sorangan da batur ge boga jasa mata Pancasila mimiti diadegeun ulama siseueurna ngadegeun satu ketuhanan yang Maha Esa dan seluruh warga Indonesia harus menjalankan syariat Islam. Ya Yahudi, Hindu, Buddha, Katoliknya ngacung. Wih ini menjalankan syariat Islam di mana? Ada wih ngalahin Islam. Matak dipotong. Itu satu ketuhanan yang Maha Esa. Itu dituluikan ka ituna. Luyu jeung sejarah lapad Allahu. Ari Tuhan mabayatak. Hindu boga Tuhan, Kristen boga Tuhan, Yahudi boga Tuhan. Orang Islam boga Tuhan ngetak loba ngetak menang satu ketuhanan yang Maha Esa nu diakuna masing-masing kitu kade ulah urang kekerek bisa salat sirik ka batur ulah urang bisa
bebas nyarioskeun agama Allah, urang bebas melakukan ibadah, eta teh ku ayeuna syariat merdeka na meunang sararea. Tak kitu lamun panjang lalakon. Nabi ge sarua. Satu acana aya Kangjeng Nabi nu aya Allah. Allah we heula nu pangheulana aya teh Bu. Tulisanana can Allahu bulud tak marbuto. Hu tadi nama eta. Hu ngatak pilih aya tamu ka dieu ngadona tepan ke masjid urang nya. Disebut masjid urang seten bubuhan nyeuna urang dieu jeung aya di dieu pada hakikat nama masjid mah teh aya nu bogaan Baitullah. Itu nu bogana sakabeh umat Islam nek urang mana ge sanajan teu mantuan nyieun urang Islam mah meunang ngaku bisa rek salat meunang ka dieu. Itu ulah dicarek oh saya teh mah cenah urang babakan teu mantuan nyieun teu itu bisa geus jadi masjid mah nu sararea bus we. Itu kusab saya mah ka dieuna ngaji ongkoh dari teh babacaanan teh eta hu ulah diganggeureukeun berarti nyaho ngaji. Urang bisa teu nurutan huhuan mantong datang ngaji. Itu dan ngaji manang teh. Ieu hu ngadamel we jelema asli nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tah panggeulana didamel teh eta ngan teu acan aya cangkangan. Asli jelema matak teu aya nu terangeun ai Kangjeng Nabi juga kumaha harita moal aya nu apaleun. Sabda aya mastakaan, teu aya panangan, teu aya patuangan, teu aya sampean. Matak disebut Nurullah. Itu aya we jalmi hakiki nur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku sabab Allah ngadamel Kangjeng Nabi, maka ieu hu ditambahan ku lam mimitina. Jadi la hu, la Muhammad hu Allah. Tambahanna ku hamzah jadi Allah. Masa saya jelema nyebutkeun Allah bener teh can anggeus teh dibaca Allahu awal-awalna hu lahu alahu Allah. Itu beratkeun hamzah mamawa harkat jabar cairkeun hamzahna jadi ilahu ceuk ilmu mantek kullu ma'budin ilahun. Setiap-tiap anu disembah eta pangeran. Kamana we yakinna jelema eta pangeran matak dibaca ilahun. Itu daloba harita pangeran deh keur dibaca ilahun kullu ma'budin ilahun setiap-tiap nu diyakini eta pangeran ngaranna matak zaman harita pangeran teh aya 42 beus pangeran teh nah masing-masing ngaraku itu aya nu mangeran kana arca kana patung aya zaman Nabi Ibrahim alaihissalam di Arab di Mekah jelema teh manggaranna teh kana arca di Mekah teh aya arca 684. Nabi Ibrahim ngewaeun jelema nyararemah kana barang paeh dibabad ku Nabi Ibrahim. Saeb 682 nya sadua nu panggedena salaki pamajikan cenah bobogohan. Nyata nu disebut Lata jeung Uja. Soak Nabi Ibrahim ku eta. Ditunggul sirahna kalah ngeburi nyai itu rojok irungna kalah nying siring kebu parabotna kalah ngihan jeung Nabi Ibrahim kieu-kieu teuing mah soak saing antep we itu hirup dua Lata jeung Uja gitu sejarah panjang nepi ka lahir Kangjeng Nabi dua siki matak baheula mah itu pangeran teh boga dua ewang ka urang ge aya nu baheula nya itu dakeur aya Lata jeung Uja mah pangeran teh boga dua sewang ku sabab lahir Kangjeng Nabi arca nu di Mekah teh hancur bubuk ku mukjizat Kangjeng Nabi lahir atuh pangeran nu di urang ge barubuk pangeran teh sok ditunana teh pipir hawuk kencakatuhu tadi aya pangeran di dinya bentuk arca jang naon dituna di dinya supaya pangeran teh neueun yen boga imah teh ngejo henteu kitu baheula teh sanggeusna bubuk eta arca ku sabab waas ku ayana pangeran mata cek diganti ku ruas ku awi sabuku jerona uyah sok nu ngalaman baheula mah teh uyah teh tara jauh ti Fir'aun ya teh uyah eta teh nginget-nginget pangeran baheula teh eta kodok tapi karamo teh monokan
itu udah kena uyah masukit gitu sejarahnya. Zaman Nabi Ibrahim ngewaeun Nabi Ibrahim mangeran kana barang pae babad ku Nabi Ibrahim saeb kena 182 urang Majusi mangeran teh kana seuneu itu teu pareum di pareuman ku kumaha ge lahir Kangjeng Nabi ces pareum nepi ka ayeuna teu urung deui ngan ayeuna dibarangkitkeun deui ku urang Islam punten ieu mah sejarah pokoknya seuneu teh pangeran urang Majusi kunaon make dihirupkeun ku urang Islam. Ayu tahun baru teder nyarungu colen sing sadar teteh sene teh pangeran urang Majusi kok urang Islam jadi ngikut kadinya kade hati-hati ulah sok piluhun syukuran mah teu kudu momoa seuneu lah itu udud we udud seuneu mah cukup sakitu mal kauruan itu kade pangeran-pangeran guer Islam sadayana ancur ku mukjizat Kangjeng Nabi neme lahir. Nah, ieu Kangjeng Nabi saatosna didamel ku Allah jadi tulisan teh asalna hu aya nabi jadi lahu tamahan ku hamzah jadi Allah jaerkeun hamzahna beurateun jadi ilahun itu sangeusna ilahun eta mah kalimahna nakiro bayatak loba teuing pangeranna urang Islam lieureun mata keur dibaca ilahun urang Islam ditamahan deui ku alif lam nu mimiti namina alif lam lil ma'rifat alif lam keur ngabedakeun mana pangeran urang Islam mana pangeran urang kafir mata dibaca al ilahu beurateun hamzah kagencet ku huruf sohe anu dua ngacreng hamzah ka luhur jajah bar langtung ngacak dibaca Allahu cek ulama ahli qiraat lamun aya aksara nu sarupa dua pai hiji wajib dirangkapkeun dikawinkeun diidgomkeun sarua-sarua keneh macak dibaca tebal Allahu jadi tinahu kana Allahu teh ngajina ge 3 tahun mah kudu itu ai urang mah nyahonna teh Allahu we wungkul aya nu maca Allah salah cuma burung beda agama lain beda agama urangna belet gitu tadina sarua agama moal janji nyalahkeun batur tapi dikaji sumberna heula bakal kanyahoan salah batur salah urang itu beda urang adan misalna ngong we adan lohor itu datang dengan tiluan aral we nyaan cacakan aing adan setengah pae maningan tiluan itu naon sabna nah tatangana bengal lain itu naon atuh kasalahanana nu adan eueuh watek moal batur itu lamun adana alus mah boro-boro geus Allahu Akbar karek ngoloyong ka masjid ge tetangga teh geus kabaritaeun naluturkeun ieu mah ngap-ngapan adan ieu kalah ka Sarawah we adana watek moal batur macak lamun adan teu dikeun nyalampeurkeun eureunkeun tong tidak adan di semua untuk watek mah batur kita kilang bara awas malaikat Jibril mah malaikat Jibril adan di Masjidil Aqsa di Munara ngong adan beres adan malaikat Jibril boro-boro nu hirup nu maot daratang ta eta adan alus mah itu daratang deui nu maot ge itu sok aya mun ustad adan korobok adan cing tarorojol anu maot minggu kamari na jeung kainya narowel kana punukna jika nama mah burung eureun pensiun aing adan salak komo nu nangkeup ongkoh mah nu maotna teh nini-nini geus kolot itu ngong adan teh juk nangkeup teh tukang soak ngan gitu urang masakeun bae mun aya anu daratang tiluan sakitu ge da jelema lain jurig nuhun we kitu da ada na goreng pan kitu ulah mun ngaji tauhid mah nur Kangjeng Nabi barang didamel ku Allah taala ningali kana salirana ras emut kanu ngadamelna Gusti cacakan abdi buatan Gusti sakieu ahengna komo Gusti mah nu ngadamelna lamun segi badan abdi kedah mayar ka Gusti kudu kunaon mayarna jeung pisabarahaeun pihargaeunana ku isin-isina ku Allah dugi kanangis nur Nabi kaluar cai soca 7 kecelakaan simpen nur Kangjeng Nabi nu aya cai soca cana ku Allah taala kecelakaan anu kahiji ku Allah didamel sawarga aya we sawarga tah sawarga teh tina cai soca nur Kangjeng Nabi mata ka ibu-ibu ieu mangawartosan ka di mana
nangis mangga kasedih kasusah entong dipijeunan si susah teh tanean itu sugana jadi duit gitu. Kanjeng Nabi kecelakaan anu kahiji jadi sawarga, kecelakaan anu kadua ku Allah didamel isi sawarga para malaikat, kecelakaan anu katilu ku Allah didamel neraka nudugi kaina can aya jelema nu hayangan lalol kainya sieun itu. Kecelakaan nu kaopat ku Allah didamel langit, kecelakaan nu kalima ku Allah didamel jagat bumi, kecelakaan anu kalima ku Allah Ta'ala didamel jelema aya cangkangan kaos urang Nabi Adam alaihissalam di sawarga itu. Nabi Adam didamel ku Allah di sawarga cangkangna tina opat cai seuneu angin taneuh dihijikeun ku Allah Ta'ala, cai seuneu angin taneuh digunukeun ku Allah Ta'ala dibentuk jejelemaan kawas urang jelepeng we Nabi Adam teh aya di sawarga teu hirup da cangkangna wungkul itu. Dan Nabi Adam datang malaikat cek malaikat Gusti naon cenah ieu teh ngan teu di sapakungkul ieu teh holipah cenah teh naon holipah teh jelema geuning cicing wae can anggeus itu ke ku aing dianggeuskeun itu cobi cenah Gusti kumaha. Nah, Nabi Adam nuju ngajelepeng nang karakter bu lebetan ku jelema ruh teh nyawa teh lebetkeun nyawana Nabi Adam tina inung sukuna sup kana inung suku Nabi Adam kakara inung suku Nabi Adam kekerejetan nyawa kakara nepi kadinya batak ibu ge upami kulem kitu tingali inung suku caroge ibu hirup henteu amun cicing wae eueuh nyawaan sunut supaya kanyahoan hirup jeung teuna itu tina inung suku naik deui ka beluhur buhus kana keuneng matak cek uyek-uyekan semut keuneng eta nyawa kakarek nepi ka dinya ngeureuyeuh we nyawa teh damanya hirup sakitu dugi kana tuur nepi kana tuur prungkut sarena teh ngaringkuk tah lamun jalma sare ngaringkuk teh nyawana kakarek nepi kana tuur gitu teh tina tuur teh ngeureuyeuh deui we ka itu ngeureuyeuh gok we ka jalan cagak da di ditu teh aya jalan cagak ade aya jalan cagak bu di ditu teh Pak di tengah-tengah jalan cagak teh aya ramu tunggal nami nasi soleh gitu kudu apal bu ya di tengah-tengah jalan cagak teh aya ramu tunggal nami nasi soleh nama kedengaranan si soleh taat kadunungan lamun dunungan sarena ngigir ka kenca ngaple ka kenca lamun malik ngigir ka katuhu ngaple ka katuhu matak namina si soleh gitu nama kedengaranan si soleh make kuplak-kaplak itu eueuh nyawaan supe nyawa ka si soleh teng nangtung talamun nangtung berarti aya nyawaan nya lamun dikitu dikieu ku plak-plak wae teuk mubadir ngagejet-gejet lengkah hungkul teuk rugi boga parabot teu kaler teu kidul nya manyai jukut di arit eta henteu kiprat teh nya tuna napadaringan kukusan salasa jumaah engke ngeureuyeuh maju eta itu naik deui kana patuangan naik kana dada dugi kana mastaka hirup Nabi Adam korejat hudang Nabi Adam di sawarga calik we teu ngomong teu naon malaikat Jibril Gusti cenah geuning khalifah teh cicing wae nyai cenah ngawadul jeung saat udah batur itu udah kuuk canyieun harita teh nya karunya we cenah Gusti batur cicing tong sok sayong aing ngeunyieun hiji deui mangga sia Gusti itu cek Allah ka Nabi Adam Adam nangkuban Nabi Adam di sawarga Nabi Adam nuju nangkuban dipencet ku kudrat iradat Allah tulang tongongna barang dipencet teh brol teh Nabi Adam ngajuru putra na istri Siti Hawa alaihissalam ye sing emut sategesna nupang payun-payunna ngalahirkeun teh pameget tadi nama Nabi Adam alaihissalam itu kan ibu-ibu kabita meureun Gusti cenah abdi hayang engkop lalaki atoheun ibu-ibu hayangeun ngajuru teh
ngan lalaki mah jelema ihtiyat waspada hati-hati bahkan ngajuru teh nyeri nya bangga matak ti harita nepi ka ayeuna lalaki mah sumpah angkat tangan sudi moal hayang ngajuru deui kapok lalaki mah ngajuru ti harita untung aya ibu-ibu mata kabeh dienakeun ditaros bilih hari lapun deui asal muasalna ngalahirkeun cek Allah ka bapak-bapak jeung ibu-ibu hei jalma-jalma cung sanes sanggup hamil itu lalaki mah langsung murungkut sieun katunyuk meureun itu dititah reuneuh mah aya sudi ja murungkut teh lalaki ibu-ibu breng ngaracung cek Allah saha teh nu ngaracung abdi cenah grup bikangna dan naon sia ngaracung abdi sangem hamil tah hamil teh kasangem ibu tadina kuleukeun dadekanan itu nya lalaki ge boga ka era meureun mah nya awe ngacung lalaki henteu brangnya pamaget ge ngaracung aing geus kapiaran ku awe mah ngan ngacungnan teu parat setengah tiang gitu awas anu pae bener koneng geus setengah brang lalaki ge ngacung setengah cok kalau geuning sia ngaracung cumuhun tapi abdi mah ngacung ge setengah naon maksudna tetep Gusti abdi mah hamil mah angkat tangan eta ngacung abdi mah jeung tibatan hamil mah kajeun burut we kitu madak cek aya pameget anu burut ka eta teh ku alim-alimna hamil cek Nabi liasula ata'adulu teangan jalan adil-adilan supaya selamat sararea ibu-ibu hamil bapak-bapak iya eta adil ngaranna mangga kanu bade burut tadi mah sudia aya nama tara gede paling 3 kilo lah itu aya coeun incu itu ulah aki-aki teh duit eueuh kanyut leutik eueuh coeun aya kitu mah aya 3 kilona leunge incu teh bisa nyintrik gitu gitu sejarahna ade jadi ulah boga rasa ngalahirkeun teh ibu-ibu pameget tadi nama akitu sejarahna jadi aya duaan di sawarga teh Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa ya jelas atuh keur mah di sawarga kata mah jeung awewe ya betah Nabi Adam itu bobogohan we ka itu ka dieu Nabi Adam teh nu ngageunggeureukeun da Allah RT poe jelema ngan dua-duana matak lamun hayang bobogohan bebas mending di ditu wae moal aya nu ngintip di urang mah riweuh kapanggih corona bebrik ku RT inungna ulaheun ongko sangsara di ditu mah teu Nabi Adam nganya kitu jalma mah setiap mangih kabungah tina tara jauh tinu kasedih mun aya nu resep tara jauh tinu mika ngewa di tengah-tengah Nabi Adam nuju senang itu unggal poe renang teh Bu Nabi Adam jeung Siti Hawa ka kebon binatang nah aja cenah di tempat renang lain ge sawarga tuh tempat renang acan mah itu panjangna ge teu tungtungna legana parenting ngojai teh kebon binatang aya di ditu mah aya ucing huluna 80 hiji di dieu mah can aya di sawarga mah aya nya loba naon ge burit buntutna 4 kilo itu awakna masih gede jempol buntutna unggul gede teh itu jadi diangeun buntutna ge wareg saerteun burit di ditu di tengah-tengah kabungah Nabi Adam jeung Siti Hawa iblis mah geuleuheun cek iblis alah aing ngewa ting neuleuh Adam jeung Hawa eta kan bobogohan we meureun kabita amek ningali batur bobogohan teh cek aya turunan iblis nepi ka ina ge kitu teh kop neuleuh budak ngora bobogohan geuleuheun tah eta teh bibitna ti iblis teh naon sabna pangna geuleuheun manehna we teh laku kitu lain atoh budak bobogohan teh oh duraka si maksiat ya lain maksiat teu payu gitu segeuleung aing kajian masulid teh goda Nabi Adam ku iblis lain ke rasul lain ke nabi atuh kagoda ku iblis mah kuateun itu nepi ka soak iblis ngagoda Nabi Adam matak lamun aya jalma nu nyebatkeun Nabi Adam turun ke alam dunia kagoda ku iblis eureun ngaji teh watir soakeun iblis ngagoda Nabi Adam ngan iblis cerdas Nabi Adam soak mengkol ngagodana ka Siti Hawa lineuk Siti Hawa dibere duit ping sagepok oke nirilik
kitu teh taat milu we ka iblis cara ngagodana nyaeta di sawarga teh aya hiji tangkal kai anu buahna teu kenging diala ceuk Allah goda ku iblis Siti Hawa malah jadi hayang naik ku sorangan teu kuat nyangolok ka Nabi Adam beunang ku pamajikan matak tereka naik kana buah holdi diala ta buah teh ku sabab Allah teu izin Nabi Adam ngan mampu antel dampal panah kana buah holdi ragrag Nabi Adam blug ka tanah sawarga dikersakeun ku Allah barang antel ka tanah sawarga raksukan Nabi Adam teu aya sajewer-jewer acan nyaheun Siti Hawa uluh sarki aing ngagugu ka hayang kalah ragrag tubruklah ku Siti Hawa brek ditubruk keres leungit di sawarga nyaragrag-ragrag diawi larangan harita teh gitu. Aitos aya di alam dunya mah Kangjeng Nabi oge nu tadina ngaluarkeun cai soca turun ke alam dunya sup kana taarna Nabi Adam matak dina berjanji al muntakili fil guroril karimati wal jibah nur Kangjeng Nabi teh muntakili fil luluncatan ajleng-ajlengan pipinahan ngancik dina taar Nabi Adam kulum sapatemon sareng Siti Hawa nur Kangjeng Rasul muntakilipil luncat kana patuangan Siti Hawa itu akhirna gaduh putra tu sadaya putra Nabi Adam kaancikan ku nur Kangjeng Rasul mung hiji Nabi Adnan alaihissalam Nabi Adnan tepang jodoh nur Kangjeng Rasul muntakilipil luncat kana patuangan istrina Nabi Adnan gitu teras nu ujungna nur Kangjeng Rasul ngancik dina taarna Raden Abdullah tepang jodoh sareng Siti Aminah nikah nur Kangjeng Rasul luncat kana patuangan Siti Aminah walamma tamma min hamlihi sahroni ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati Abu Abdullah wa kana qad ijtaza bi aqwalihi bani adiyin Kangjeng Rasul nuju di kanung 2 sasi Raden Abdullah angkat icalan di kampung ke kampung dugi ke kampung Bani Adi kampung Bani Adi teh kampung wargi nakene Raden Abdullah nuju icalan kalah teu damang di kampung Bani Adi pada ngalanongan pada musilan kalah anger wae nu ujung-ujungna Raden Abdullah pupus di kampung Bani Adi maka Kangjeng Rasul namanya 2 sasi matak Allah ngutus malaikat cek Allah hei para malaikat aping jaring tuh itu Aminah sabab ngandung jelma anu bakal jadi sayyidul kaunaini bakal jadi raja di dunia salam dunia di akhirat salam akhirat turunlah malaikat aya nu bagian unggal dinten aya nu samingon sakali nu sasi sakali nya aya nu unggal bulan terus ngajagi saatosna lahir Kangjeng Nabi seueur ibu-ibu nu hamil itu cek Allah ka malaikat teh malaikat geuning loba cenah jelema teu ibu-ibu anu hararamil sok jaga cenah ku anjeun ka itu jadi setiap nu hamil teh kedah nama dijagi ku malaikat ngancuk malaikat mung cenah Gusti nungguan ge nanya hamil oge cenah tara salat itu armungun nungguan nu hamil tara salat mah malaikat teh angkat tangan tapi Gusti Allah Maha Rahman nek salat nek teu gitu oleh nyaa tetap nu hamil kudu aya nu ngajagi nyangutus Allah Ta'ala kahantu itu jadi nu hamil teh sok dikukuntit ku hantu tingali na kitab aya na takrib umu muldam umi wildan setiap istri nu kakandungan ti 4 bulan nepi ka usia murang kali 40 dinten eta tara jauh ti hantu itu matak nu hamil mah ka zaman oge kedah dianteur aya manehna ngan untung hantu mah eraan itu isinan hantu mah matak syaratna nu hamil mah kudu mawa nu kira-kira era manehna syaratna teh matak di mana jalmi anu kakandungan ti usia 4 sasi omat ulah jauh ti kaca eunteng sok mawa kaca luah lenya
eta teh supaya hantu madaikeun itu sok mawa kaca enteung peso atawa gunting campuran ku jaringau ya eta teh bawang bodas itu campurkeun aya peso bawang nya kacana teu kudu gede da eta masarat da dokter ge masihan lanong teh aya segede peureub lanong nya itu ibu-ibu nuju ka kandungan kitu we nyana kaca enteungna nu 4 meter gitu lah bedog nu 7 meter itu aya saeutik bisi teh sieun itu tah nu baheula mah sok leukeun ayeuna upami bawang bodas jaringau panglai jeung gunting pan hese dikekeupul mah matak nu baheula mah sok digunukeun di wadahan ngadamel tina lawon kantong di eta kantong teh disebutna teh kanyut cikunang eta teh kitu di wadahan kana kanyut cikunang kongkorongkeun jadi hantu teh sieunun itu ulah di eta teh teori sepuh kapungkur make ilmu teu kuat tapi salamet mah hayang insyaallah ku nyanyanak eta itu sok we oh cenah doraka tong doraka teh nyaho mah cicing we itu mah jelema ngewaan kitu mah kitu mata Kangjeng Nabi ge sami diaping ku para malaikat dugi we kana waktosna lahir iraha ai waktosna lahir Kangjeng Nabi teh ieu mah punten bapak-bapak mah tong ikut campur ieu mah ilmu khusus ka ibu-ibu ya Bu mudah-mudahan sing janten ilmu alung-alung suran hidayah taufik urang tiasa mampu ngalaksanakeun anak bapak-bapak malah lajo weh naon sababna tara ngajuru ieu atuh keur naon ilmu kitu nya iraha ai Kangjeng Rasul lahirna ka alam dunya hatta kubailal fajri ade lahirna Kangjeng Nabi teh waktosna hatta kubailal fajri bro lahir ka alam dunya teh bareng jeung bijilna fajar cek Allah inna arsana kasahida ka ibu-ibu Muhammad anjeun dilahirkeun ka alam dunya bijil fajar masihan contoh ka ibu-ibu mun hoyong ngagaduhan barangkali anu soleh solihat hati-hati ngalahirkeun ulah janji burusut tempo Nabi itu jadi lamun hoyong gaduh barangkali anu soleh solihat ngalahirkeun teh kudu janari bareng jeung bijilna fajar ieu mah dicontohan ku Nabi bijil fajar kalah tengah poe lahirna teh nya moal wejes budak lahir tengah poe mah henteu neuleuh contoh itu hiji budak bijil tengah poe mah sok rada hideung teh kapanasan itu kaduana goreng adat budak bijil lohor mah katiluna hese duit kaopatna belet teu katulungan jadi itu budak bijil lohor mah teh henteu neuleuh contoh itu wayahna ngalahirkeun teh kudu bareng jeung bijilna fajar sok aya ustaz nu ngaji linglung fajarkeun teh Kangjeng Nabi lahirna dinten Senin tanggal 12 eureun tadah ngerahkeun hatta kubailal fajri bareng jeung bijilna fajar ai bijil fajar lain beurang lain peuting bijil fajar salat isya teu sah peutingna beak bijil fajar salat subuh teu sah beurangna can datang mata Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia lain berang lain penting kubailal fajri syahida gitu cek Allah ka ibu-ibu mun aya muka budak bager tak lahirna di dinya bareng jeung bijilna fajar kumaha lamun budak hayang bijil wae kan bae hayang bijil mah itu dah hayang ngaranna ge ngan bijilna tahan kumaha cenah nahana ada parabot ibu eueuh 4 bata itu ngasaeutik kepul weh lanan supaya ulah bijil wayah kitu ahese cenah ku urang dikepul pan aya RT kewajiban ngabela masyarakat jadi tugas RT teh ngumpul eta kepul ku RT di jam 8 pe ka janari bijil kebuka-buka engke we janari tak kitu jadi Kangjeng Nabi lahirna teh sareng-sareng bijilna fajar kadua wa baraja sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadehi alal ardi rafi'an rasahu ila sama'il aliyah kadua Kangjeng Nabi mah lahir ke alam dunya barang brol teh ngala ka bapa nu hade ceuk Allah sahida lamun hayang boga budak bager wayahna lahirna brol teh kudu ngala ka bapana
Namun budak lahir ngalaka indung, geus moal bener gagal budak ngalaka indung mah. Kitu cara agama. Nah kumaha ngalaka bapa teh wadian yadaihi alal ardi rafi'an rasahu ila sama'il aliyah. Kangjeng Nabi malahir ke alam dunyana, ibu nanang karak Kangjeng Rasul mah nangkuban. Madak ngalaka bapa. Nah ngalaka bapa, pan bapa na ginyeuna nangkub. Na siya makibijil nang karak. Begitu madak lamun nang karak ngalaka indung. Rafi'an rasahu sok nangakeun mastakana. Pan bapa na ginyeuna kitu. Ya. Itu sok bari tatangahan geuning ka akhirna kende. Ta Kangjeng Nabi lahirna kitu. Ta eta sejarah lahir Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan uraian simkuring anu sae sing janten ilmu nu mangfaat barokah nu lepat nama abdi jalmi biasa. Moga-moga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Name urang sadayana parantos ngalenyepan oge ngadangukeun pedaran tausiah ti kersana Bapak Mubalik anu mana mudah-mudahan janten ilmu janten kamanfaatan kang urang sadayana kalayan mugia ku kaberkahan ieu riungan urang sadayana kenging kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Sateuacan